Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat hari raya. Aduh, salah. Marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa ya. Bagi yang menjalankan. Ya, kembali lagi bersama saya Ferry Ristiawan dan saya Andri, masih di Opa 2 hiji. 2 hiji 21. Sarua. Sarwanya. Kan itu versi Sunda, versi Indonesia, Jepang. Iya, bener bener bener. Menang buka teh? Bener lah. Kan tadi di tes Suem. Oh, heeh. Jadi dibuka Suem. Suem. Aduh, alhamdulillah ayeuna di dieu saya henteu sorangan aya batur. Asa geus lila nya tuh panggih. Aya 3 poe. 3 poe berarti sakedeung. Sakedeung. Ayalah. Geus sabaraha bulan. Berapa bulan? Lain ya. Itu di mana ya? Asa ngeunaheun kieu ya? Ya teh carita Base camp anyar? Base camp anyar di studio Opa 2 hiji cenah. Mantap. Geus boga studio anyar. Tang saya ieu tah. Naon ieu teh? Plat nomor. Alhamdulillah. Aksesoris nyari lengkap. Aja ieu bisi dek ngopi. Nah, tinggal ngagiling di dieu. Menang enak mah. Oh, teu meunang. Engke jam 6 menang. Oh, heueuh ayeuna mah can meunang. Tapi ieu lamun dek ngopi di dieu. Nah, aya. Nah, engke ge bakalan jualan kopi. Di mana di Cijarah pokoknya. Oke, saat acan dilanjut ulah hilap di subscribe, di like, di komen, dan di share. Nah, supados channel Opa 2 hiji maju dan berkembang. Nah, sareng channel pendukung aya si doang. Sareng Ristiawan channel. Ulah hilapnya di subscribe, di subrek. Nah, ameh aralus kieu. Aduh, hampura ya tadi suguhan. Dalam disuguhan matak dosa. Oh, bener. Ya. Bener, bener, tong lah kan bae. Ya, kan bae lah. Sakieu ge ngisi suguhan ieu peralatan ini lengkap kieu. Alhamdulillah. Ieu dedikasi nanti Kang P nya. Dedikasi teh, dedikasi kamari cedera, kamari Persib. Dari Kobuzer. Botak gitu. Ampun teh Om. Tadi teh kikioan teh nurutan si Om. Nurutan si Om. Si Om rame. Aduh. Lain cenah ayeuna teh final. Muhun atuh Pirsap. Lain lain ayeuna. Teu peuting. Lah arek bersin lah urang. Acing. Aduh. Ayeuna peuting kan lain kahiji. Aya mah deui di luar leg. Wanger dua kali. Yang katilu kalina bere kolek. Persib jeung Persija sok kumaha eta euy. Lah ieu mah bener teu nyangka. Ternyata geus aya nu nyeting sigana teh siga sinar aduh saya Rendra nya. Tah eta anu heuh kita panggil cenah supporter kita supporteran komentator menang kolak euy. Bener kolak ieu mah cenah yo gini lah kita sambut final Piala Menpora 2021 Persija antara Persija dan Persib Bandung. Tah eta kejadian kan bener. Nah Liga Indonesia mah penuh dengan drama jeung naon yang geus aya ieu na sih setting di setting-setting nya aya oge si klub-klub anu bener-bener maehana ngaieukeun nga bener-bener main bola gitu real tanpa ieu bersih lah nya katingali jeung hasil tanpa ada sogokan nu mana-mana ge klub anu mana eueuh sogokan pasti arapal kan geus di-share basa baheula gitu. Tah eta tah da kumaha deui nya Liga Indonesia kitu lah. Nya lain ngagoreng, aya emang geus nyatana. Lain ngagoreng dah emang goreng. Kulub. Wadidaw. Ais. Wadidaw lainna teu meunang. Oh heueuh, walah nya teu meunang. Wadidaw mah nu urang ieu mah. Heuh bener. Tapi kamari aya teu film euy film naon nya? Make wadidaw. Heeh. Oh berarti kudu di ieu. Wadidaw cenah anjing anjing urang teu geus terkenal. Geus nya urang atau di Salah iya sih soalnya itu mah da teuing euy. Kudu di ieu euy. Sigana sih itu sok lalajo Opa 2 hiji gitu. Siga nama fans. Eta lah soalna nu wadidaw teh pemain eta, pemain pensiun. Oh, preman pensiun. Heeh, nu make wadidaw teh. Soalnya kamari kan dipoto jeung Opa Omet meureun disangkana mah meureun euy dicokot anjing lumayan cenah. Sia mah dibejaan ku Opa Omet. Heeh. Cokot teh langsung mayar atuh euy kuna mah euy. Tapi teu naon lah. Dari sedekah lah, berkah lah. Sadulur ieu lah jang PP mah lah. Preman pensiun mah lah. Cik cek Pak Andri eta Mah. Persib ayeuna rek mainan rek all out full dana-dana kumaha? Rek Sabenerna mah kieu nya da ieu teh pramusim. Nya. Sabenerna mah lamun di pramusim urang teh naon nya ngaranna teh naikeun teh kudu jor-joran teuing nya. Nu penting mah pemain alanyar sok-sok diparaenkeun alus atuh henteu kualitasna jeung dipadukeun jeung saha-saha wae misalnya striker gitu nya Ferdinand seleksi mainnya gitu ya. Terus aya Ezra Warian, terus Wander Luiz. Kan eta teh geus dinu tilu hungkul wae ge dipadukeun misalnya cocokna jeung saha jeung saha tah kunaon teh ayeuna. Tapi cek saya mah ayeuna karena ku leg hiji sigana mau Oh, udah dua leg ya? Nya, dua leg. Aya leg hiji sigana mah pemain teh mau dipulkeun teuing. Tah ke leg kadua sigana mah. Eta final sesungguhna. Nya Liga Indonesia beda jeung Liga Batur atuh. Liga Indonesia, Liga Batur we nya tadi nu diobrolkeun teh pramusim teh mainkeun anu nyobaan pemain. Tah. Aya di Indonesia mah pramusim teh diedankeun kitu kudu we juara teh euy. Tah eta tuntutan supporter ge kararitu. Kitu kudu juara teh. Kudu ulah. Urang teh kuduna asing apal heula nya. Jadi kan itu musim seleksi sebenarnya kan. Nah, alus henteu teh nya ti dieu pramusim. Iya, pramusim. Jadi apal. Kadang-kadang kan pramusim alus pas liga nama butut aya kejadian. Aya anu kitu. Tahun kamari contoh namanya aya. Aya. Aya nu pramusimna goreng pas liga alus aya anu kitu kan. Gitu. Jadi ulah waka nuntut nu lain-lain lah. Iya mah karek ge main goreng kaluarkeun. Naon coba. Emang sih urang oge nya. Nya. Nonton jeung karesep teh jeung hatena, tapi da ari kitu-kitu teh mah mengkritik boleh, tapi ulah mencaci. Ulah kitu-kitu teuing, mungkin kieu-kieu teuing. Ulah kitu-kitu wae, mungkin kieu-kieu wae. Cara wae. Aduh. Ya, sok tebak skor ah, kira-kira sabaraha ye? Bakalan aya hadiah henteu? Aya ieu giveaway tah. Anjir, gaya ayeuna mah aya giveawayan. Urang mah euy can nepikeun ka 100 subscribe oge aya giveaway. Ada giveaway voucher. Voucher naon? Voucher nonton di salah satu aplikasi Play Store. Wow, keren euy. Itu langsung ieu di ya engke berlangganan. Sponsoran? Ya lah bisa jadi lah. Sponsor. Sponsor ti dieu tah pokona moal disebutkeun. Iya, eta di dieu. Oh, mah atuh sok tingali atuh. Ieu mah euy. Lamun misalna teu bisa nebak, ah kiraku we. Lebar ieu. Lebar ieu. Bisa nonton ieu streamingan full. Streaming aya luar negeri, aya film luar negeri nya di episode hiji nepikeun ke finishna aya. Oh, Misalkan aduh urang teh poho teu lalajo film non pos tu pos tu pos tu teh. Heeh. Aya pos tu 7, pos tu 7, pos tu hiji ti hiji nepi ka 8 aya di dieu. Anjir. Nah, berlangganan, berlangganan sabulan. Sabulanan eta teh? Sabulanan atuh. Edan nya. Hiji teh sabulan. Unlimited? Unlimited atuh pokona mah full tina aplikasi eta film eta nonton jor. Edan nya. Di download heula bisa. Tuh sok tebak skor dicopot 2. Lamun teu miluan acida. Acida. Lebar ieu mah. Lebar. Pokona mah anu di IG, anu di YouTube caratna nya ieu mah syaratna hayang menang ieu kahiji follow heula akun Opa 2 1. Tah eta. Nu kadua syaratna naon? Subscribe nah, pasti mah. Pasti. Kudu teh wajib subscribe channelna Opa 2 1. Nah, subscribe-na kieu, subscribe di screenshot kirimkeun ka Instagramna sekalian di follow. Betul. Sarang komen skorna sabaraha. Jadi di Instagram komen, di YouTube na oge sarua komen. Pokona anu ieu bakalan di-share komen. Ya lumayan lamun meser mah ieu teh itu kan vouchernya 100.000. Lamun meser teh 120. Tuh. Ya masa ukur nge-subscribe hungkul mencet hungkul mengenang atuh. Subscribe mana gratisnya. Gratis dan anu meuli anu mayar mah kolak wadiman. Jauh gratis atuh. Lebar tingalinya voucher cikan tinggal. Mangga. Ah, ieu mah bener. Biasa mangga dibuka heula. Bisi bohong. Bisi bohong teh nya. Bisi bohong jerona saku plastik hungkul cenah. Masih disegel. Tuh, segel. Ican muka lain surat undangan ya, oh, iya. Lain. Mirip sih mah. Tuh. Tah geuning jerona. Wacana guys. Cik coplokeun, coplokeun heula cenah bisi pajakeun bohong cenah. Tuh. Tuh, aya tong tempongeun eta mah nomor mah kade. Ieu nah hungkul. Ieu hungkul ulah. Nah, nomorna anu penting. Nu penting mah tukangna tah. Tingali tah. Tingali nu bodas mah nya. Anda mau ini? Nah, syaratna kudu di follow heula IG-na. Tah jeung 421. Tah jeung di-subscribe 421. Mantap pokona mah. Kayak ieu tah. Bisa nonton ya nu ah anjir. Main bola aya nya. Film bola aya tapi bisi deuk streaming nya. Bola aya Liga Inggris. Aya kabeh. Liga Itali. Jir, ieu mah loba kieu nya. Oh, batuh. Ayo urang meunang. Aya keur rumah aya. Kudu subscribe heula. Iya geus subscribe atuh. Bae lah urang mah syaratna nonton ieu nonton ieu full durasi. Komo nu full durasi dibere 2. Bere 2 tah. Tapi screenshot stok hasilna. Iya. Entong aya skip-skipan. Entong. Jangan ada skip di antara kita. Gitu, jadi ieu teh bener realnya lain bobohongan komo bulan puasa kieu mah nya. Ulah atuh batal atuh. Can nanya saya teh nya, aya OPP paruasan teu? Itu nu balik mah henteu itu keur nyuh kopi. Tuh nu balik itu. Itu mah Padang. Cenah mah lamun make motor kudu diservis bisi oyag ka warteg. Stangna teu bener. Keter belok kitu nya. Kok parelok? Palawur. Oh kemari kitu ya. Iya we tuh, nah jeung kieu we stangna nya. Bukan teh kasurupan oh, tapi asup ka warteg. Kayak gelo eta. Viral eta teh. Viral. Oke, kita kembali lagi ke lapangan ya. Skor prediksi lamun cek saya mah ayeuna 1-0 euy. Ari cek saya mah nya, saya emang pendukung Persib. Bohong. Enggak main aya oren. Oren, wortel ge oren. Oh, ieu mah ketang Persiraja orenna. Lain Persija. Lamun teu Borneo ieu mah. Heeh, PSM atuh. Heeh. Baru mending baru PSM. Baru hideung. Aduh, kacau euy. Parah make U, parah mat. Parah make mat ieu mah. Parah U. Aduh. Saya mah pokona mah skorna antara hiji-hiji jeung 2-0. Menang. Menang atuh. Hiji-hiji ge nyangke leg kaduana kan menang 2-1. Pokona mah Persib pasti juara. Min. Da ieu teh kan kadua kalian Menpora teh. Nu kahiji teh kusaha sih? Nu kahiji teh Arema. Arema. Ada Arema ka mana? Arema teuing da. Kamari saya teu ningali. Ngiluan teh. Ai cenah mah miluan penyisihan. Oh, ngiluan. Babak penyisihan. Oh, eta mah ngiluanna ngan penyisihan unggul nya. Nah, kitu nya liciknya. Eta mah teu VIP hampura nya. Da teu miluan. Oh, licik itu kan ada miluan semifinal maksudnya. Ari Persib jeung Persija dikontrakan ka final kitu nya. Nah, nu lain mah mending sakedeung nya. Ari geus sakedeung ningan euy. Lain kamari teh nya pertandingan nu kamari saacan deuk ka final kieu teh kan kamari teh aya kejadian Dedi Kusnanar. Oh nya cedera. Cedera aya ayeuna kumaha cek kabarna? Ayeuna teh tos rada mendingan soalna langsung dibawa ke Citapen. Oh eta mah ieu kulkas 2 pintu dibawa ke Citapen mah dihajar. Aduh. Tong poho nya nonton ieu oge preman pensiun. Tah. Eta teh resep pokona mah di RCTI. Iya. Teu naon sebutkeun. Teu naon ieu mah. Bisi we sugan atuh ieu teh jadi ieu dibawa. Bener. Ayangna ieu mah cenah. Preman pensiun 5 bisi we engke mah aya preman pensiun genep teh langsung ieu cenah 421 pay sareng Kang Andri langsung ka dieu merapat. Jadi tukang copet ge nya. Ah ulah ketang, ulah copet deui. Oh, ka kabobo ka imah gitu. Bisi nyopet hate. Cewek cut, cewek. Gitu teh. Nya alhamdulillah si Kang Deddy Kusnanar teh geus ieu lah. Rada ciuman, ciuman maksudnya rada mendingan gitu nya. Soalnya kemarin geus diberi Cikalapa. Main naon sih Cikalapa? Main kental cenah. Sareng dibere toge cenah malam Jumat. Getihna gitu ya. Jadi alus. Getihna Persibnya biru berarti lain beureumnya. Oh bulao eta. Ripuh wadah. Ngomong si Dragon mah karek balik deui geus 6 tahun. Geus 6 tahun. Mengungsi ayeuna geus ka dieu deui ngasugan lah beuki gacor deui nya. Nya ngan ayeuna emang can katingali deui euy soalna peureum. Kamari katingali. Kan peureum we katingali. Mudah-mudahan ayeuna makin gacor. Jeung Ezra Walian, Wander Luiz, pokona mah Persib teh penyerang Tajam. Tajam euy, menang ngasah eta mah. Tapi si backna Ezra kumaha? Walian. Backna mah atuh gila Lundro. Ada Mudah-mudahan Papa lebih ya. Fokusnya si papahnya. Ada Papa Iqbal Nepo, Nick Kuipers, jeung si Ahmad Juprianto. Ahmad Juprianto Can tilu. aya ieu senior hiji deui anu paling idola legend. Oh, Supardi Nasir. Supardi Nasir. Eta saya paling resep komo Ardi Idrusnya. Geus top pokokna mah karuat. Tapi si Tacklingna si ieu we si bersih. geus pas kabeh ketang euy. Di tukang teh kan si Iqbal Nepo jeung si Nick Nick. Kuipers. Backingna aya si Juprianto jeung si Kakang. Nah, Bisa Kakang ya. Andri. Sanes. Kakang saya pokoknya Kakang Terry gitu. Halus Pokok kamari pas mainnya pemain muda. Di kanana aya si Supardi sareng Hen Hen. Nah, Hen Hen. Di kirina Jalnando jeung Ardi Idrus. Ardi Idrus. Sareng hiji deui kan aya anu mungora Nomor 4 nya. Nya. Eta alus Si siapa sih ngaranna teh? tuh nya. Ngaku nama Teman Bobotoh. Tapi da teu apal. Nah, saya ge teu apal da tapi anyar. Anyar soalnya Nya kewe lamun Can geus dilamar geus kenalan. liga karek Nah, apal pemain teh nya. Pasti. Di tengah kan geus aya si Dedi. Tah, kieu Kang. Kamari teh saya ningali akun Twitterna Kang si bos. Si bos tadi Dondonan deui. Don opat awe. Oh. Sahanya? Anu nyebutkeun si awe eta teh pemain Australia. Apana geus aya si ieu? Tah, Parsad. eta nu matak teh jadi Oh, Parsad kurangnya. Meureun euy. Padahal euy awakna rada ngageboy. Soalnya teh awe opat. Awe don opat si awe eta teh loba nu ngasupkeun eta teh pemain Australia. Saya ningali tadi pisan di Instagram. Nah. Ah, bener anu pirang. Hah? Ada orang Australia mah kan pirang. Coba buka gerak. Bung, betul orang Australia ini sideung ini mah. Oh, kan sideung. Ceutik. Oh gitu nya siga nama meureun. Jadi eta si Pasrat teh. Ya mudah-mudahan we atuh nya. Tapi da cek katingali si Pasrat teh euy. Awakna mah katingali. Awakna katingali permainanna siga nu berat ku awak, siga nu di sisian saya ya berat ku awak. Berat ke awak age tapi da nikmat. Iya. Ya iya kopi maksudnya gilingan. Kopi kemana wae atuh jang. Aing ini teh kopi teh, ini mesin kopi teh masih kene iya gitu Fungsi? Berfungsi. Masih atuh. Bila Anda ingin ngopi, masukkan kopi ke sini. Colokan itu colokannya. Jadi itu jangan giling ngahaluskeun. Ngahaluskeun. Jadi kopi. Aya biji kopi asupkeun ka dieu, aya biji batu asupkeun ka dieu. Rusak atuh. Oh, rusak. Rusak atuh ku biji batu mah. Naon wae atuh nu bisa ka dieu teh. Cuman kopi aja tuh, Bro. Segon bisa? Oh, segon. Pare. Oh, sang ieu sangu pisangueun. Oh, jadi liwat di dieu. Sugan we nya bisa di dieu digiling langsung ka kupas. Moal mah bisa. Nya pokokna mah anu diondang ka dieu disuguhan kopina kopi murni. Tapi engke lamun geus buka, lamun teu engke geus Sawal. Sawal. Mudah-mudahan Sawal bisa ngarumpul, lamun teu ge saacan lebaran urang teh hayang ngumpul deui. Tah. Pokokna mah engke ain spesial engke podcastnya di opening. Oh, heeh, Opening. Opening. Aya pokokna di Saacan lebaran atau Sawal? Geus Sawal meureun nya. Pokokna mah surprise we cenah. Oh, surprise pokokna mah. Pokokna mah pantengin we Iga Bakar, Iga Bakar. Instagram nih, Instagram karena Iga Bakar. Jadi we batal. Itu atuh. Asli lah nah. Dina otak pemikiran Iga Bakar. Rek ngomong Instagram jadi Iga Bakar teh. Pokokna mah Instagramna dicek we. Nah. Terus diceknya dengan anu giveaway nu tadi, pokokna mah syarat-syaratna ke aya di Instagram. Instagramnya. Instagram. Pokokna mah syaratna nya kudu nga-follow jeung subscribe, komen di dua nana antara Instagram jeung di Facebook. Nah juga ada Facebook nih. YouTube. YouTube, aduh. Channelnya. Hampura can tuang euy. Pokokna mah ke ieu bakal dipotokeun. Encan. Encan areuk. Bawaran wae teh tadi. Bahaya. Bahaya. Pokokna mah sakedeung deui. Sakedeung deui. Sakedeung deui. Ah, bener euy. Nah. Bagian adaan. Pokokna mah ulah hilap nya ieu channel teh di-subscribe sareng di like. Tong oge di komen dan di share supaya channel ini maju jaya. Mantap pokokna mah nya. Jangan lupa oge di subscribe channel pendukung aya si doang si Ristiawan Channel. Tah, pokokna mah kitu we lah, insyaallah pokokna mah. Ameh naon ameh aya di dieu kotak dengan warna silver. Jadi kan urang teh ge boga boga pajangan ieu terus giveaway saminggu sakali atau sabulan sakali lah. Lamun misalnya orang sempetnya orang saminggu sakali. Tapi lamun ngaranna ieu kan tuntutan oge nya di channel teh konten sebulan sekali minimal gitu. Dalam mun hasil mah insya Allah ngapo ge pasti aya wae lah na IG mah. Tah lamun dinu IG mah paling ya pulsa, Oppo, GoPay nu kararitu lah. Ya, siap lah. Pan oke aya giveaway baju, topi, pangurut kumis aya engke lah. Naon pangurut kumis mah nu 5002. Nya, da urang mah lumayan 5002 ge daripada meuli. Urang mah giveaway na ngacapruk nya. Pangurut kumis sabaraha? 5.000. 5.000 ongkos kirim 30 nya. Dir, lebih mahal ongkos kirim. Ini kena beli di ditu we lembur. Heeh, gitu we tah. Nya, ana mah sakitu wae nya, da ieu mah intina mah perkenalan ruangan. Sareng testing ieu. Testing. Ya, itu nyobaan, da saya kita apal itu. Nya. Arek ningali hungkul hasil-hasilna kamari nah. 2 kali upload. Nah. Mantap pokona mah Kang Pei teh. Jadi enak mah cukup di dieu wae. Tangke geus Persib jeung Persija, ulah poho aya review di obrolan Persib aing. Mantap. Jeung saha we kumaha engke tingali we pokona mah. Lalajo we pokona. Subscribe, subscribe. Ayo subscribe wae. Heuh da. Jadi ana mah segmen opat teh loba euy. Komedi, film. Komedi, terus film pendek. Iya, terus podcast. Podcast terus OPA obrolan Persib aing. Mantap. Tuh, nya loba aya deui. Aya. Nu hiji deui mah tapi can kacumponan. Oh. Opa mistis. Tah, euy. Ieu geus aya nu request euy. Eta teh sebenarnya mah lain kan can kacumponan euy. Aing nyobaan mah geus nya. Geus. Heuh, da can boga ustad nah. Tah eta. Heuh, Kumaha mun gitu. Mun si Kang Andre kaasupan dek diantep wae. Da pira aku diantep mah. Saya kasurupan. Antep we balik we. Nya. Heuh, bae we. Cao naon Cao ieu na gitu. Awak. Awak. Parah make U. Parahu. Bahaya gitu wae lah nya. Pokona mah doakeun we. Soalna kamari aya nu saya nu ngontek nge-DM ka Instagram 421. Kang, opa mistisnya kapan sini dong? Ini rumah saya lingkungannya ini kuburan KB. Aduh, ari kanu kuburan mah hampura ieu teh. Can, can sia. Kanu gedung-gedung wae kan kosong. Dipoto kosong karek saminggu saya masih dipotokeun. Dipotokeun imahna teh tek imah kuburannya hungkul. Kuburan keluarga? Saya teh. Hah? Kuburan, kuburan jelema. Ngan rame. Bobo eta mah nu di Astana Anyar. Lain. Ya da di Astana Anyar ge kuburan-kuburan tapi da loba nu nalongkrong teh kumaha awewe jeung lalaki mah. Wadidaw, itu mah sok naringgalkeun jejak. Tah, ieu ge sarua ulah poho ninggalkeun jejak. Nya. Dibeureumkeun, dibeureumkeun, dihawukeun. Heuh, dihawukeun. Asana mah beureum ieu. Beureum. Teu meunang beureum-beureum wae. Meunang. Pokona mun lalajo ulah ningali nu bareureum, nu beureum teh kudu dihawukeun. Tah kitu. Nya. Tah eta. Nya kitulah nya pokona mah ayeuna mah sama ti dia wae. Da ieu mah sekedar perkenalan untuk podcast yang lebih fantastik, menarik, naon deui nya? Jeung pokona mah higienis, realistik. Urang nangan unik, jago higienis. Ulah poho jaga protokol kesehatan selalu dijaga, memakai masker, betul. Mencuci tangan. Mantap. Mana jadi teh? Pakai sanitizer. Ya kan tadi mencuci tangan. Cuci tangan kan bisa pakai sabun. Oh, jadi naon atuh? Jadi dia pakai masker. Oh iya, mah pan geus mimiti. Menjaga jarak. Menjaga jarak. Tadi menjaga jarak aja mencuci tangan, pakai masker acan. Ah, saya orang pertama pakai masker aing. Pokokna mah itu nama jaga kesehatan gitulah. Kamu bulan puasa kieu mah kudu fit. Tah. Oh, justru keur bulan puasa kieu loba nu make masker teh leuwih bagus. Ame naon? Keur ieu nyebuteun ngagayem geheun anjing kalau anjing. Make masker tah kitu protokol. Aduh gayem. Gayam-gayam mun nya. Mereka tingali. Mereka tingali padahal mah keur modal dus. Teu paham euy. Gitu aja lah pokoknya puasana selalu dijaga ya. Mudah-mudahan puasana tamat nepikeun ka akhir. Sareng tarawehna ulah hilap. Nah. Terus ibadah, ibadahna salat 5 waktu, sareng ngaji. Eta teh da kudunya. Nya minimal lah sehari teh sajuz. Sajuz. Saayat teh teu naon. Nah, hiji sehari 1 ayat eta geus mantap. Tapi leuwih alus deui sajam 5 ayat. Ayeuna 8 jam sabaraha aya? Banyak. 5 kali 8 we, 40. 40. Lumayan. Bisa nepi lah. Nepi. Sabulan teh. Terus saya ge acan euy. Itu gerak. Tapi saya emang bisa ngingetin, tapi can bisa praktekkeun. Keun bae lah nya. Nya, nu penting mah bisa ngingetin heula. Saling ngingetkeun ya urang mah nya. Nah, saling mengingatkan lah pokoknya namanya gitu. Oke, cukup sampai di sini aja. Saya Andri, saya Peri, Peri. Kami dari Opa 21. Sampurasun. Rampes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tadi cijedug. Shit. Shit.